tempe. Resep Resepnya karena bala-bala, tak resep. Kedap Kali karena iya mah birahi mah. Bogoh henteu maneh ngomong tuh the point sia teh. Sanud Aisyah bogoh kasih ayang henteu situ goblok. Kudu aing ada tuh ae. Arah aing Anjing sia goblok. Aduh ya Allah. Ayang boga teh satu. Kok nanya Bali? Ya nanya itu. Aral anjing anjing goblok ah. Pusing aing geus tilu poe kieu we tuluy. anjing Ya Allah. Geus araleun si Ican nggak sok ngomong si ayeuna tembak. Can siapa itu? Naon jeung kitu kutap-ketap kitu sia teh kawas ngecorokan bujur hayam. Can wani pi enak pi. Tuh, terus mana mamawa ulin babarengan. Can pintu. Eta si Ican. Tok, tak iya perlu direkam tuh ya penonton. Mulai mantong direkam, iya perlu ya momen yang menggiurkan. Coba. Nah, penonton kalau bahan pi tadi pi. Ke alus. Jam 1 diurang jam 2 tuh beda saja, satu saparapat di Bandung. Tok jam 1 iya tah hari Sabtu. Tanya bogoh teh. Bogoh teh mana? Harapan bapak yang ngomong, ulang ngarikan awewe. Lamun bogoh, lamun teu amun berteman biasa teman biasa. Amun bogoh sok. Jawab. Ayang heula. Nah. Carekan gara Ican. Ya mah kumaha lah nuduhkeun awewe mah makhluk perasa goblok karek kana pikiran. Lamun lalaki dipikir heula karek dirasakeun. Jadi sia nu mikir. Kadang gituan sekedang cengos ya teh. Anjing enak pi. Allah atuh pi pan publik pi skala pi. Iya, ari ngaranang hubungan publik kudu nyaho. Amun kagorengan publik tong nyaho. Lamun kahadean publik kudu nyaho. Kawin teh kudu diarondang mah warga masyarakat teh. Dulur-dulur barayan nu lembur barayan nu jauh barayan nu deket kabeh kudu nyaho deh kawin. Tuh di bejaan ame teu fitnah teu suujon dina babarenganana tah ayeuna maneh sok utarakeun kumaha ka awewe ieu mun bogoh-bogoh mun berteman-teman biasa hareupeun bapa di dieu di larajoanan ku 40.000 penonton tah 40.000 lain seutik jelema eta teh lain cucunguk. Tabungan sah dipublish satunya jadi kudu dipublish tapi-nya. Nya mana bobogohana di publik, mau bobogohana medsos. Undek privat sakalian tong yen penasaran privat sakalian, dek susulumputan, dek open bar. Ente pi deui mah ngaranna teu. Tuh, Tapi ngangles wae. anjing udur geus beak 2 bungkus aing ieu. Iya mah urang nanya nu jadi bapak ka anak. ya Hari mana bogoh teu ka awewe ieu? Sakitu aing mah jawabna. aya pi Mun rasa. bogoh jawab bogoh, mun teu jawab henteu. Lamun berteman biasa teman biasa. Sok jawab. Aya pi rasa mah pi. Tah, gitu. Itu atuh anjing. Gitu cenah. Sia. Ayang. Berarti Ya, geus boga gitu, rasa. maksudnya, Rasa ayang. deudeu, rasa nyaah, rasa bogoh. Goblok aing kieu mah Kalau aing jadi kudu awewe ngaranna ayang. Lamun Tah mana ayeuna ketuaan ayang teh. kumaha ngadangu sanud geus kitu ngarasa reueus nyaah deudeuh bogoh ka ayang. Tah ayang kumaha sabalikna ayeuna jawab. Sok jawab. Iya sama Pi. Sama tuh gimana? Sama tuh sami mawon. Iya sama, ada rasa sayang, ada rasa nyaah. Kat bente sayang pi.
Tuh, jadi pemirsa sadayana ieu duana teh geus ngarasa bogoh, sayang jeung nyaah berarti geus jadian. Sok urang mah selaku kolot, kade ulah nyalahkeun, ulah naon kanyaah kadeudeuh teh dijadikeun hiji dasar eukeur kahareupna. Dong kaganggu gitu. Ais nyaho kieu mah. Tuh, penonton, pemirsa semuanya. Ternyata Sanu dan Ayang tuh geus pada bogoh cenah. Pada nyaah, pada deudeuh, geus titik lik ngomong naon eta. Jadi lamun si Sanu macam-macam teh mah aing bisa negor. Nah, gitu maksud abi teh pi. Maksud teh, kamu jangan begitu mempermainkan wanita. Jadi abi ge moal urubiung wae kitu tah. Nah, Iki mah pan berarti benar bobogohan meureun ieu teh. bener ya. Ay, bobogohan mah. Oh acan bobogohan mah cenah. Eta ngomong can-can kene wae. Acan pi bobogohan mah pincan. Oh maksud aing teh ieu puguhkeun ayeuna kumaha? apa dia ieu? mah aya rasa hungkul dia mah, tapi kan walau alam gitu kan. Kaharep nama akan dimulai teh bogoh teh tina rasa heula meureun. Iya bener pi. Jadi pada-pada lah gitu, pada-pada itu. Erek bobogohan moal. Ya sagaleungna. Jadi sagaleungna pan ieu sayang geus aya, rasa geus aya, maneh rasa geus aya, nyaah geus aya. Tinggal pupuhkeun. Bohongan ay koplok sih ya. Aing teh puguh ieu mah tuh. Aya rasa mah urang ge kapapih aya rasanya sebagai anak kakolot. Ai maneh ka Ayang naon rasa teh kumaha? Jelaskeun.